Ya. Lagakan mana sih tadi? Ya, ya, tetaburan nih. Hah? Itu si Ani tetaburan. Cicing lah tuh eh. Ani. Kan lebarkeun ka beungeut aing kan. Atau mana? Biasa Iya. kok. Lalu jangan ngeliatin gue. Bisa ngan bungana 15%, tapi ngan mayar eh gue lupa. Ya. Lamun mayarna telat sapoe. Oh iya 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 iya. Lawan pamajikan mamang mah. Ayo, ayo, ayo. Bisa, bisa. Kan. Yang embe, tarik bedakan. Waduh, Mangrat juga naik teh pakai bedakan. Ya tuh. Sen. Ah, ulah gitu eh susah sis. Ulah gitu, ulah sakitu. Naon ieu 20.000, beli beas ge teu mahi, beli bawang ge teu mahi, ieu lipstik urang ge teu mahi. Tempo tuh pamajikan batur mah boga imah, boga mobil, ngeunah hirupna, teu cara jeung sia. Waduh. Bangun kuntu aing digadekeun aing ngagayem jeung naon? Ngagayem. Iya aing geus bocil ngagayem. Wah. Kasolorotan ara ucing keur karungan. Garelo. Tolong ke kanan, tolong ke kiri. Tut tutan.